Sampaikan seluruh gambaran, silakan diri hidup ulang pantai kajang jalan mawa diri singa taliti satin tak oke pikiran pikiran ya pepeli pepeli dalam pisuduh duduhkan diri si mun hoyong sama tiri di dunia ukur ngomarap pepajah si reperapi panganten baru panganten bari reperapi sumanina reperapi nusa iman kocai asap alis teh reka don mahandi kederet reka don solong pagel paklak pakai tulai hiji panganten baru anjrukna ngajadi hiji ngahijinya jadi dulur sanaya makhlukna Gusti hubungan sami lulungan kedalkan katinang ati ka ibu sangkara mana nadah kamaha suci panganten dua nana nanada nada agung cukup lumur nada jambar pangan sami pilih ayah kalapatan wilayah ayah nasi makurina wilayah pangan tenan pamugi masih ditampi ibu hadap bapak hadap warga wargi sadayana dilahir duli kamatin siana sarang wahina puji syukur kayang agung Gusti anula ginanjar kawilujengan dinten anu matari hiji wanci anu mulia masih mulia rumah tanggana diwancikan kayang agung sabada Allah nu adil silih hampura dosana dosa agung dosa alir disarangan meninggali para mitra dan silaturahmi ti abdi ibu bapak nu mayuhan abdi pamugi masing ditampi dilahir dugi ka batin siana sareng wangina bismillah bismillah ngawitan mangku muji syukur kaya agung ibu hadap bapak hadap sadayana muji syukur kaya agung nadawidi nadawidi kasih maaf di yang gagal mah ya pangbati kemarang gaduh lagu buku yang gagal mohonan cepatan liti ngahaturkeun ibu bapak sanayana nu mayuna abdi ngahaturkeun kamanggadung lagu buhu Abang lu kira-kira
orang panganten baru PPH salaropan gitu ya. Upami aya kalapatan silih omeang ulah dorder apa saya kalau buku kakut tekeh ayeuna mah zaman aman zaman repeh rapi ayeuna zaman subur segala rupina nya. Semoga urang laksanakeun papatah panganten baru. Bismillah damal witan mugi Gusti nang tayungan aris asep urang dengan mugia kasalametan. Salamat teman tenan urang aya kakirangan sing tiasa sasangan, sangkan janten kasenangan. Sing sanang laki-laki anu diwuruk pangayuna nya eta bari istrina mah sing dugi ka hartina. Hartikan aris aya nya lebetkeun kana manahna manawi aya gunana nu dipangripang pa. Tikin aris kumawala karaka ulah bang ulah wisiraka menang bahna kudu bisa silih bela silih bela dan karaka ulah ngancol silih bela kening oke bongga gawe ngalan rapi punggal poe rapi rapi nusa iman rumah tangga tumaninah tapi lamun lawas salah laki rapi moa gena bisi segena kuraka prakwai wancak balaka lamun raka goreng sangka buru bawa suka-suka suka-suka ti ayana tak alis aku selaksa nangat jadu alis sampurna nah iti salalamina salamina sarang dulur alis kudu bisa akur-akuran kau ngelembur sangkan alis subur makmur sa'uyunan mun haya tamu payuran tapi ulah timburuan boh milih silih banduan nah banduan kacaroke ulah kampen sehat baik enggak atu gerah dengaran geger saban poe ulah titirin di suci hati kemampuan sing berbudi dirinya akan salaki nah laki pun sok sandung komat ulah waka pundung komat laman bari bingungkan antam sinar ngabaru ngabaru untung dihalangan asa cukup senang pangan sinar lirik kesalangan sangkan mangita senangan senangkan oleh pikiran-pikiran di dasaran tubuh mentangkap pangeran supaya menanggan jarak ganjaran ti maha suci enggak atuh keratan ti ayana alis ngahiji saka perisaka nyeri saka nyeri jeung salaki mun alis sagarajaki pamauna satu maki hasil tumutna salaki tumutkan alis ayana ayana atuh laksana laksana datang dadona hate panglas lalugina lugina dina akhirat Gusti maparinan rahmat kana waktu ulah laki sareng ti hormat silih hormat kasa sama singnya angka ibu ramah lakonan perintah agama tantu mahir sugema sugema hirup di dunia naik tak kudu tertanya rek nanya pekan unya badana buru ditanya tanya maya kuhan tena tae tapi kan sakti na sakti diring di badina nusara jalir jandina mun janji anu ngajarin janji anu pasti pasti jodoh terajari pikiran tengang ka Gusti Gusti Allah nukawasa ngayakan minyak biasa bapak kesidunya rasa saya kipikan manusia manusia makhluk punjul nakalim terpangga bisa nangat kalanu sidunya nanukan tuntum mari makna tumari maka pangeran tumutkan karena kabuhan Quran hadis teluh jalan di para nabi panutan panutan orang sadaya pama ulang rencang saya sadaya dipercaya Yeah.